parji suwiji manjingakeun hasapa fil parji ing dalem parji wa khurujul mani jeung metu cai mani wal haid lan haid wa nifas lan nifas wal wiladah lan ngajuru wal mauta lan maut. Allahu a'lam bishawab. Oh, Gusti, macan ngiriman. Berapa wae ayam nih 3 bulan saja kiriman. Aduh, nelpon lagi tuh aing ka imah. Ah, nelpon kolot heula nu di imah. Halo, assalamualaikum. Ceng, mak, ayo ceng. Lebihkeun. Halo, assalamualaikum, mak. Nih, 3 bulan can dikiriman. Rungsing bu. Rungsing mana teh singgan kitu bahan picaloan beak bu. Can aya deui santri anyar nu datang. Eueuh jeung bahan nyaloe. Beak bekal aya meuli 3.500 mah jeung meuli terasi ieu ge. Geus ge, ayo mah make deui bae. Oh, geus. Oh, assalamualaikum. Alah, deui. Main boga duit. Aduh, Allah. Ay, ah, merenung itu. Lah, anak boga duit paling sing. Santri mau eleh karyawan. Ih. Kopi mah kudu, ngopi ngerokok mah. Ya. Ini tuh yo, jangan jelema. Oh, di bahan kemana ya? Gondrong si lurah yeuh, kemana yeuh? Bukan ayam ya tadi. Aduh. Ci, kopi sudah lah kasih lutung lah. Bakon air aing. Tong, suruh kopi tong ya, woi. Ci, jangan ngorok suruh kopi ta. Wih, Siapa pas nuliaran amat jing. Jadi gimana yang kumain tuh? Kebenaran juga tahu, kita sahar lurah gondrong bawa kopi. Karunya yang kasih sebenarnya. Rokok ngembar yang tadi dibarean. Nah, gitu jing. Kopi lah ya. Susah amat juga gila dia. Toy mana pada di kita ya. Tadi pangis toy dia. Tuh bubuk ini. Tapi ini kan tadi tuh bising ayam. Terus kayak gitu. Toy, toy. Eh, woi. Kali itu atuh dia lempang belon amat kayaknya dia mah torek dia. Lempang kali itu. Bawa aing orang budak bisa eta. Aduh, bisa ngelam gitu. Jika saya tak aing kebeneran. Aduh, Allah kemarin. Ah, iya kan ngeunaheun. Lu cakai ngobrol sih tapi geus budak. Nanti ngambil dong. Nah. Seger apaan teh boga duit ge lamun geus ngebul mah kopi ge bade pelem. Tinggal diudak teh. Ah, mantap lah. Oke, jadi Oh, anjing kudu daekan ih. Belum situ bae kan aduh budak disuruhan bae mah tolol. Baru merangkut paru-paru aing seperti tadi aing. Nelpon kemarin tuh kan boga duit ngirim. Kali nyawa tuh dia tuh. Oh ya aing tuh. Tapi aing mah ah pemikiran sih. Milik bangsa nu ngatur sareat nama jalan. Aku iya bukti. Nah, bukti kan geus langsung bukti kalawan nyata. Coba seruput sih. Seruput aing nu nyunut rokok. Loh. Setan. Korek main klon. Setan loh. Nang maling dia nya. Kebiasaan buruk nu. Coba. Apa? Mantap. Sadunia teh enggak ada duanya, ada apa yang lagi leungit seketika. Asa dunia milik Gusti Allah. Nah, tepung gua eta makan bahan. Dia deui. Sektor anu nya. Iya dasar korek nang maling jin dia mah. Udah karena korek eta jijina. Oh. Yang belum nih burung. Ini ku bloon deh, gondrong doang bloon oh dah. Aduh. Hei. Aduh dia. Ini ngomong. Ayo, pae. Ngomong si budak lu kemana yuk? Astagfirullahaladzim. Si budak, si budak. Nah, kebenaran tuh si Sakri ta. Kre, mana? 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 Sektor doang. Aing ampun, anu bagoker hiji gigi. Lalur, ngomong aing, ngomong dia. Oh, bukan muslim. Depan si Dede nerak lalur. Ini warung dia. Ngarungsi dia mah ka aing. Lalurna. Rokok tah, rokok tah. Rungsing. Beta rungsing ih. Korek kamu mah asli dia. Nikmat. Mantap kan. Wih. Bangsat doang. Lu di tangan tadi baik kan di tangan nyuh kopi dia goblok doang. Kopi asak jol nyerubut di sektor. Ya urang geus teu ulin jeung si Nanang deui gua ngomong. Teu teu ulin jeung si Nanang deui. Geus kebal langsung urang ke kobong ayeuna mah. Teu nyaho. Ai dia bloon, sama anjing si Nanang aing nanya dia geus di mana. Dia geus di mana tadi ku aing kita ninyu kopi eueuh. Nyumput aing masih dititah. Batu deh goblok. Tadi ge nyaho digero-gerokeun cenah ge. Setan dia kalah nyumput di dia. Ini maksudnya naon yang nginum kopi maksudnya? Anjing urang hayang ngopi geus mah hayang ngerokok di. Geus nyeun teu daek nginum hayang. Teu gableg isina goblok. Saha nu jedog jedog dinyuh dia na poe. Kudu mikir sekolot dia. Budak bolot bapak dia tarang ngiriman ngopi sembarangan ngedumbung. Urutan aing gak Pak ayo. Geura, raga lain. Ada amat dia, kemana bae dia? Tolol doangan. Oke, teu deui deui. Teu deui deui nginum deui. Mikir. Hah? Jedog mah, udah dah. Mikir, mikir ke otak paling tutur, mikir dia. Terus oh, oh, mikir. Wah, oh dia. Jadi tuh keluar dah. Jadi tuh keluar, keluar. Bung orang gabung. Ya, tadi di kita naon, di kita urutan si Tore dia sama, dona amat dia. Oke. Jadi tuh. Ari dia eta bisa budak gitu kunaon? Budak. Dia tadi dikasih Nur budak. Budak tadi dia dikasih Nur. Nyumput aing masih dititah capek disuruh kiritan deui kemarin. Ih, jana bae. Budak datang dahar, datang ngopi. Atuh si Lutung ya maraheun. Si Lutung memang kos kitu, jelema mana? Siana anu begitu. Ya, dengan. Ib, Karin. Ib. Budak digerokeun si lurah dia. Udah digerokeun si lurah dia itu lampuran. Naon? Jadi yuk. Ya, sia panitia anyar kene. Atuh wayahna wancing disuruh kudu nurut. Sapira nyeduh kopi jam teu kebal. Pira 5 menit moal moal 5 poe moal. Kudu nurut dia anyar kene. Amun kieu mah dia domenan teh ku si Lutung, kan si Lutung jelema na kos maung. Dia mah bandel jasa. Mas gerak ka kamar tadi tuh hes. Geus peuting. Ka kamar hes budak. Ka kamar hes. Lah hes lah. Heeh, kan itu. Ulah ieu di nu kolot. Ai budak tadi ngomong naon ya? Aing mah teu kaharti jeung teu kadenge. Aing salah di mana tapi teu nyaho. Ngomong naon, Bang? Rarieut aing mah. Aing nyanyo dicerekanan we. Aing ngopi di WC aing mah dah. Gara bapak aing can ngiriman. Eueuh nelepon, eueuh naon kos teu boga anak bae. Rarieut tambah budak cerekanan. Deh. Ngehes di luar lah. Ih, si budak yeuh. Keluar. Kunaon ya? Ingat naon? Kunaon dia? Di dia ngajedog ulang-ulang ke punggung. Atuh henteu, aing mah keur cicing we ngeunaheun. Nah, da ulah ngabohong eta dia ulang disesali ku eta ngahulangna ge. Aing nyo ge henteu nyo nyo dicarekanan we. Budak ngomong naon ge aing mah teu ngarti. Aing kumaha jeung mimitina atuh tadi teh meureun dia ngobrolnya. Hah? Naon? Tadi teh meureun dia datang nyalo ngerokok ngopi nyeduh teu daek. Gua hayang ngopi urang. Iya, matak teh jadi jelema mah. Kudu daekeun jadi jelema mah dititah ku nu kolot. Heeh, heeh. Jadi ke jadi teh nu leutik ulah ngelunjak ka nu kolot, ke nu kolot bakal ngahormat ka nu leutik amun nurut mah nu leutikna. Oh, moal moal deui. Moal deui bang tadi ke denge kucil ku huntu. Tanya aja dengekeun tadi tah omongan aing. Heuy, dengekeun omongan aing tadi. Heeh, geus nyaho. Beda kunaon eta ih. Jadi bahasa botai. Bahasa bau tai. Kayak ngising. Kepet-pet. Ih, goblok teh budak. Wah, tertabrak. Ih, eta si budak geus nyokot rokok tadi ngopi. Aliu kemana eta si budak? Setan tak budak le. Ceramah ku ceramah tadi ku yang di dieu. Aku kasihan sina kasih lutung. Kasih ya. Astagfirullahaladzim. Pantasan papa nitipkeun ka dieu nya le. Adem aing geus ngising. Masa ku setan-setan teuing. Sia kok setan-setan teuing. Gunung jelema nu setan. Astagfirullah, si geus diomelan ku si lutung, geus dicaramahan ku aing, ku si toleng geus tadi geus suruh nurutan, sia kitu kereh bae. Hese emang jelema budak mah. Dia tadi belum rokok gegeran kemana eta? Ngising bukan kepala. Urang, oh lupa tong kitu ngising. Ngap, urang ngising beuteung yeuh. Asa bau tai ya. Bisa nya? Tadi sarung aing keneh sesakeun ku aing. Tolol sia. Tolol dia. Ampura mang ampura. Ini sia. Ampura. Ampura mang ampura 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 geus. Ai dia. Ampura. Dicicingkeun teu dicicingkeun aku aing diongan kudu omelan dia. Ampura. Woi, kurang ada bang. Aku ngising jadi nisan tolol. Wah, bangsat dia. Bukan tadi secara apa? Goblok, bukan bukan gitu ya. Bulu bulu bulu. Ampura ampura ampura. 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 Goblok. Ampura. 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 Sudah ya kos gitu. Nah, udah masalah di jalan terus. Ngising kos main wae teu ngisang sia tolol. Oh bang, itu deui. Udah masalah dia. Itu. Geus aja dong jadi dia. Cicing dia. Lapok udah boy. Lah, setan.